Abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da amma ba'du. Ayuhan nas ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqala Allahu azza wa jalla fi kitabihil karim, a'udzu billahi minas syaitonir rajim. Ya Rabbal ladina amanu minkum waladina utul ilma darajat. Al-ayat. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man arada dunya fa'alaihi bil ilmi wa man arada al-akhirah fa'alaihi bil ilmi wa man arada huma fa'alaihi bil ilmi. Al-hadis. Anu kahiji manjatkeun puji sareng syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kukudrat sareng irodat ya Allah Subhanahu wa taala dina sahayeuna wancikiwari urang masih kene dipasihan kagiatan sarta kemampuan ku Allah kanggo malengkakeun sampean urang nyupatkeun panangan urang dina raraga babakti ka ilahi rabbi yukri sarta nilari bag-bagan ilmu agama khususnya. Simkuring atas nami pimpinan cabang Persatuan Islam Katapang anu kahiji ngaturkeun nuhun ka pimpinan jamaah Persatuan Islam Cilampeni anu parantos sayogi tempatna kanggo ngalaksanakeun pangaosan jihad atanapi pangaosan ahad dina setiap subuh. Bapak Ibu parantos kuninga panganten pengajian jihad kurang lebih parantos 2 tahun diren. Berhubung situasi pandemi panginten neme ahad ayeuna dikawitan. Peryogi kauninga ku bapak kali ibu dina sasi ayeuna Oktober karasan jatuhna dina ahad kedua. Tetapi di Gar Dakwah ngalaksanakeun pengajian ahad untuk bulan selanjutnya di minggu atau di ahad pertama. Janten kumargi di jamaah Cilampeni mah ieu mah persiapannya sangat singkat. Dasar nama jamaah Cilampeni mah tos teu kabagian jadwal komedi kana rentetan di tahun kamari mah kedahna di Asuhada Cijaga. Tetapi kulantaran pimpinan atau Dirga Dakwah tetap harus mulai bulan Oktober, jamaah Cilampeni siap menerima itu. Kanggo bari kitu panginten atas nami Dirga Dakwah pimpinan cabang kanggo ahad salajengna engke sasi payun mah di Asuhada Cijagra ahadna ahad pertama. Ahad kedua mah mung di jamaah Cilampeni Bungkul kumargi memang persiapannya sangat mepet. Anu kadua panginten simkuring atas nami Dirga Dakwah cabang Katapang ngahaturkeun nuhun ka Alustad anu kirang langkung samingon panginten di ulama oge kumargi kami juga sangat mendadak kami tetap harus melaksanakan dari Dirga Dakwah ini. Simkuring oge ngahaturkeun nuhun ka Alustad Irfan Firmansah di Padalarang di Bandung anu parantos tersarawuh dina subuh waktos ayeuna dina pengajian ahad di cabang Katapang. Terakhir simkuring oge katitipan pesan di PJku cabang Katapang. Janten ibu pilih aya nu bade zakat saurna sanes tiket. Zakat tiasa hadir di belakang PJ itu hadir. PJ itu hadir untuk Anda, mempermudah Anda untuk melaksanakan zakat. Silakan PJ itu hadir di belakang, pilih ke video pilih pada zakat garum zakatanan, maka tiasa PJ itu hadir di belakang, petugasnya sudah disiapkan. Eta panginten kalawargi waktu imam sadayana simkuring atas nami Dirga Dakwah cabang Katapang. Mudah-mudahan kita siapkan 3 komponen kita untuk menerima ilmu. Sudah 2 tahun kita tidak melaksanakan pengajian seperti ini. Baru pertama kali kami sekarang ada dari Ka Alustad Irfan Firmansah mangga di haturanan di mimbar
kamu ngamanfaatkeun wakos mustami parantos siap kamu nampi ilmu ti Ustaz. Ka Ustaz mangga diaturana. Kamu nartikeun sateakeun Ustaz mangga ka bapak-bapak tiasa wae nyarikan terapal parantos disaeuikeun. Terasku kapangka. Ka Ustaz mangga diaturana. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiyalah wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah wa la rasula ba'dah amma ba'd. Hadirin ikhwatu iman rahimakumullah. Urang sadayana sami-sami manjatkeun puji kali syukur ka Allah Subhanahu wa taala anu mengungkul ka anjeunna urang masrahkeun pujian anu ngan mungkul ka anjeunna urang datuluh tina tiap masalah nu karandaban ngan ungkul ka anjeunna urang ngainungkeun diri tina tiap kagorengan amal kali jiwa urang sadayana sing saha jalmi nu dipaparin dituduh ku Allah Subhanahu wa taala moal aya jalma kali makhluk nu sanes nu baris nyasarkeun kalaban kasing saha jalmi nu diantepkeun ku Allah aya dina kasasaran moal aya makhluk anu sanes anu biasa maparin pituduh ka eta jalmi. Hadirin ikhwatu iman rahimakumullah. Upami saur sepuh mah bingah amar wada suta bingah kagiri-giri bingah anu teu aya papadana. Dina kasempatan enjing-enjing anu insyaallah pinuh ku barokah Allah Subhanahu wa taala biasa hadir silaturahmi sareng Bapak Ibu calon penghuni sawarga. Amin age nekat ka halim boge amin. Nu hadir mudah-mudahan sehat sadayana anu gaduh hutang cing enggak dilunaskeun. Nah kada naik kita mah anu kada ningkat sorakna teh. Amin. Mending ngalengis pisan. Siga nu nyaan boga hutang jeung loba hutangna teh. Bapak Ibu anu kusim dipihormat, upami sim kuring tumaros Bapak Ibu na enjing-enjing ayeuna. Kinten-kinten mangga sok ibu-ibu kita kembali setelah pesan-pesan berikut ini. Sapertosna ibu-ibu ada upami memungkinkan tiasa majeng ka payun sakedi gitu. Anu majeng kusim kuring doakeun sasi payun umroh ibu. Kakana daek maju. Padahal nah beuteuh tadi atunya majuna teh. Ning kudu di bibitah heula. Tuh, geuningan tiasa eta. So, mangga tartibkeun heula. Kade kopina bisi ka Badung. Bala-bala bisi ka layek. Pas cekal, alhamdulillah. Bapak we nih anu tawadu mah jumpling. Aya kopi bang. Hadirin ikhwatu iman rahimakumullah, upami ditarasun ke Bapak Ibu sadayana. Kinten-kinten nikmat naon anu ku Bapak Ibu diraoskeun ageung dina enjing-enjing ayeuna. Nikmat sehat. Sim kuring tumaros setiap saat sehatna.
setiap saat sehat. Kadang-kadang cung nu nyeri tuur gering gini tuh. Bapak nikmat mah pang ageng napa di engking-engking ayeuna. Nikmat naon? Nikmat ngopi unggal waktu ngopi. Nikmat sehat unggal waktu sehat. Nikmat ngopi unggal waktu ngopi. Aya jika nikmatan anu sering ke urang kahilangkeun. Nikmat iman unggal waktu naik imannya. Di pengawasan iman kumaha Bu? Naik di mall. Tuh, ini kan ayat turunnya. Nikmat kemana tuh? Nikmat Sal guru sim kuring aya nikmat sering dihilapkeun ku urang sadayana. Nikmat ieu teras dipasikeun ku Allah sapanjang urang hirup. Nikmat naon? Eta nikmat ngarenghap. Sok geura ibu-ibu cobian ngarenghap ayeuna. Patarosana kantos dilirenkeun 2 menit, 3 menit, 5 menit ku Allah. Nikmat ngarenghap ageng luar biasa. Kumawi ibu-ibu dina hiji terapi ahli psikolog ketika otak kita sedang tidak baik-baik saja, sedang berharap banyak ketenangan, maka tarik nafas itu adalah obat yang paling murah. Tarik nafas 3 detik, tahan 3 jam, entong 3 jam, tarik 3 detik, keluarkan 3 detik secara rutin, natural, dipaksakeun ngarenghapna. Pengaruh karena otak Bapak Ibu akan mempengaruhi hormon-hormon yang ada dalam tubuh kita. Terpercanten, cobian para bapak, lamun keur ambek kumareng hapna. Pak, ibu-ibu, lamun keur seueur artos, seueur tuangan budak sehat salaki bageun kumareng hapna. Ya, beda. Hadirin rahimakumullah, mudah-mudahan kanikmatan dipastikan oleh Allah setiap saat. Mampu kurang disyukurkeun ka anjeunna. Dina kesempatan enjing-enjing ayeuna sim guring sija ngadugikeun hiji judul kalimat Bapak Ibu. Mau dibawa kemana? Lain hubungan kita. Jeung hubungan kita adi budaya. Beda ada penggemar armada mau dihafal. Mau dibawa kemana keluarga kita, Pak? Nah, habat bab keluarga. Nah, habat ditaroskeun dek dicana ka mana kulawarga. Bapak Ibu, dina saat ayeuna pami urang ninggal kondisi negara sapertos kieu, nu kedah dievaluasi yang paling mendasar adalah keluarga kita. Adalah negara yang paling terkecil, itu rumah tangga kita. Jadi ngahulung. Bapak Ibu, upami urang biasana pangayakeun pangaosan kegiatan parenting lah mencek bahasa ayeuna mah ngabahas masalah keluarga anu pang semangat mah hadir saha biasana ibu-ibu memawi sebenarnya ibu-ibu majelis taklim aya teu bapak-bapak majelis taklim teu aya diseragam bapak-bapak aya gitu potram aya teu aya anu kitu mah saha ibu-ibu simpuri teh ninggal ngagayem ibu-ibu. Biasana anu hadir karena kegiatan pangaosan, seminar keluarga, ibu-ibu seueuran Pak. Tapi di Australia, Bapak kantos ke Australia? Ibu sarua. Di Australia mah Pak, anu pang sumangatna hadir karena kajian-kajian keluarga, kajian parenting 2 kelompok manusia. Yang pertama, mereka punten para predator seks. Dan yang kedua, para pengedar narkoba. Iya hasil riset penelitian Ustaz Bedri Jaisurahman ali kanjena ka Australia ngobrol sareng para pakar di sana naroskeun kalau kegiatan parenting, kajian kekeluargaan, seminar keluarga siapa yang paling semangat hadir. Ternyata kalau tidak para predator seks maka yang kedua adalah para pengedar narkoba. Jadi ngulang gini. Kira-kira rek naraon aranjeun apa? Apa yang akan mereka lakukan, apa yang mereka harapkan ketika mereka hadir di kegiatan parenting itu? Hayang naon?
Yang naon? Karena mereka ingin tahu bagaimana caranya mendekati generasi kita. Hayang apal kumaha cara ngadeketan barudak, pamuda, remaja. Dan target mereka adalah siapapun remajanya, siapapun pemudanya, kalau kemudian diupdate status WhatsApp-nya, Facebook-nya, Instagram-nya, Line dan lain-lain. Bapak uningan Instagram? Ibu uningan Instagram? Kilogram uningan? Upami dina IG, dina Facebook, na aya status GALAU. Tuh langsung hafal. KZL. Kesel. ZBL. Berujung ngejak lah. ZBL. Dan mau langsung waktu KZL kesel. Upami na WhatsApp, na Facebook, na kalimat GALAU, KZL, mereka langsung nge-DM, direct message, langsung ngajapri naroskeun apa yang buat kamu kesel, apa yang buat kamu sebel, apa yang bikin kamu galau. Pedi foto nggak sekali. Apa yang bikin kamu kesel? Naon kesel teh kunaon cenah. Bapak Ibu, mereka bertanya kepada generasi kita, naroskeun kunaon bet kesel, kunaon bet sebel, kunaon bet galau. Kalau jawaban mereka, saya kesal karena orang tua saya tidak mencukupi kebutuhan-kebutuhan saya. Saya ingin uang, ingin beli anu dan segala macamnya, kemudian tidak dicukupkan oleh ayah ibu saya. Dan akhirnya mereka mendekati. Oh gitu, oke, om punya nih uang, ada sedikit rezeki, mudah-mudahan bisa dimanfaatkan. Kira-kira Bu, lamun ayah pamuda, remaja, anu galau yang atas disamperkeun kuno gitu, kira-kira kumaha? Kerasa? Dan pada akhirnya mereka dekat dengan om dan tante-tante yang seperti itu, dan mereka siap melakukan apapun yang dimintakan. Di mana asalnya Pak? Di keluarga. Di Yogyakarta ada seorang pemuda, kasetnya, bengarnya ditangkap Pak ku BNN. Udah BNN, Badan Nasional Narkotik, ditewak, ditangkap karena mengedarkan narkoba. Alika pas dicek urina, kehampanganana negatif. Tidak ada unsur zat narkoba dalam air kencingnya, maka dipastikan dia tidak menggunakan, tidak mengkonsumsi narkoba. Tapi dia mengedarkan narkoba. Ditaros akhirnya ku psikolog, kenapa engkau mengedarkan narkoba? Jawabannya, karena saya punya masalah di rumah saya. Apa masalah muna? Sareng urang kali pamuda eta, masalah saya, ayah saya kalau nanya sama saya, pertanyaannya standar. Nu kumaha standar teh? Geus dahar can. Geus salat can. Geus mandi acan. Karena pertanyaannya standar, maka jawabannya pun juga standar. Kira-kira kumaha jawaban orang kali eta? Tos, can, tos, acan. Kata pemuda ini, saya menemukan hal yang berbeda dari om yang itu. Nah, om bedanya, kalau om itu ketemu saya, dia mengusap kepala saya, dia mengusap pundak saya, dia mengelus punggung saya, sambil bertanya pada saya, are you happy today? Apakah kamu bahagia hari ini? Nah, para bapak, kantos, naroskeun kamu rangkali bapak di bumi, bahagia dinten ayeuna. Bu, hari ibu naroskeun naon wae itu ka budak teh. PR geusan. Daring pegawai acan. Ganjangan. Maka tidak heran kalau kemudian hari ini kita bertemu dengan banyak masalah. Dan akhirnya Pak, pemuda ini kemudian ditangkap. Dan yang dibereskan bukan pemuda ini tapi keluarganya. Mau dibawa kemana keluarga kita? Lamun tantangannya tos hebat sigaki. Tahun 2018 Bapak, tidak kurang dari 395.000 perceraian terjadi di Indonesia.
2018. Berarti hitungannya per satu hari itu ada 1.200 perceraian. Kalau per jam tidak kurang dari 50 perceraian terjadi di Indonesia. Upami per jam 50 perceraian, itu artinya dalam waktu 1 jam telah muncul, telah lahir 50. Bapak-bapak tekedah hariwang. Tiap jam ayah stok 50 janda, 50 duda. Eta 2018. Duka 2020 apa yang terjadi? Ditelusuri apa penyebabnya terjadi perceraian dengan jumlah yang fantastis seperti itu. Kira-kira saudara Bapak Ibu nu nganterkeun seueur percerai pada naon biasana? Tuh pan langsung nyalahkeun we ka ekonomi. Bapak Ibu pernah teu Bapak Ibu ngalaman teu boga duit sapanjang rumah tangga? Pernah sering. Lamun jawabanna pernah, kira-kira bermasalah ekonominya? Bermasalah. Masih kena jeung Bapak poe ayeuna? Nah, atuh. Kalau kemudian alasan perceraian itu karena ekonomi, buktinya ini kan Bapak Ibu masih kena awet tapi poe ayeuna. Ternyata Bapak Ibu yang menjadi persoalan, menjadi masalah adalah karena ketidakjelasan akan dibawa kemana keluarganya itu. Akhirnya teheran upami seueur istri-istri nu ngajengkeun talak kacarage. Ketika suami juga sama, tidak berharap banyak pada istrinya karena ketidakjelasan yang dibawa kemana keluarganya. Bapak Ibu, upami keluarga Bapak Ibu bayar rencana kemana? Kemana? Ka Pangandaran. Hayu, Pak. Ngiring simkuring. Rencana ka mana? Lamun ka surga nyaan. Yakin? Namun buktosna. Upami ibu, pokoknya mah keluarga abi hayang dicana ka surga. Ari papa uningan teu. Murang kali uningan teu. Putra uningan teu, mitoha minantu besan apaleun teh yang keluarga urang teh, keluarga yang target dan tujuannya surga. Bapak Ibu, pami simkuring pilot. Simkuring pilot, uningan pilot Pak. Nah, pilot teh. Supir kapal. Abang urang Cilampeni supir kapal pilot teh. Supir kapalnya lah kira naon supir kapal. Simkuring pilot ngumumkeun 1 jam setelah take off dari Bandara Soekarno-Hatta geus ngapung di luhur. Simkuring masihan announcement pengumuman. Perhatian, perkenalkan, saya pilot Irfan Firmansyah ingin menyampaikan informasi kepada Anda. Penerbangan kita akan kita tempuh dalam jarak 1.500 di bawah, di atas permukaan laut. Di bawah mah atuh lawak cenah. Tenang netizen. Di atas permukaan laut. Dan saya sampaikan, mohon maaf sebesar-besarnya penerbangan kita pada saat sekarang tidak jelas kemana tujuannya. Karena map peta arah tujuan kita tertinggal di landasan Soekarno-Hatta. Oleh karena itu kepada seluruh penumpang Cilampeni Airlines, mohon untuk kemudian mengencangkan ikat pinggang Anda. Kuatkan doa sekuat-kuatnya, serahkan sama Allah Subhanahu wa taala dan perbanyaklah istighfar. Mudah-mudahan Allah menyelamatkan kita. Kira-kira mun simkuring pilotna ngumumkeun kitu leungit mapna, leungit tujuanana, teu jelas ka mana arahna, kira-kira Bapak Ibu rek kumaha? Rek kumaha? Soak, Bapak rek kumaha, Pak? Ngajelang ka mana, Pak? Geus di luhur. Aduh. Urang Cilampeni nya lain sado ieu mah, nu bisa eureun di mana wae. Lain delman pesawat terbang ieu mah. Milih ngajelang-ngajelang ka mana? Kan geus di luhur, geus sajam ngampung naon ge. Soak kok. Nah bet soak. Nah bet soak. Teu jelas ka mana tujuanana. Bapak rek kumaha? Leuleus. Alah.
Kumaha tuh? Cobian orang taroskeun dupi keluarga orang tos jelas ka mana tujuanna. Jadi ngahul. Naon bentenna Pak? Pesawat anu maju tadi sareng keluarga orang ayeuna. Kalau kemudian keluarga kita sudah berjalan sekian lama, sekian puluh tahun, cobian ditaroskeun reka mana janakna keluarga orang teh ieu. Pesawat wae lamun pas disebutkeun tadi ruas luar biasa sawak leuleus sebab jelas sama tujuanna ari keluarga orang tos jelas ka mana tujuanna. Aya. Jadi mengulang gitu. Bu, kunaon? Ibu nah betul soak. Nah, apa betul lulus kunaon? Padahal tidak ada Pak penerbangan, tidak ada sekolah, tidak ada tempat yang paling abadi dan langit kecuali rumah tangga. Di dia sekolah Pak, tadi simpel lebet ke kantor RA. Di kantor RA aya visi tujuan. Tujuan RA ieu mencetak generasi bangsa yang A, B, C. Pintar, soleh, misalnya teh. Kira-kira Pak, nu apal tujuan sekolah, mung kepala sekolah unggul? Guru kada apal tuh? Kada murid? Kada orang tua murid? Kada. Upami Bapak, Ibu, bade daftar ka RA di dia aya kepala RA nya? Aya. Guruna aya? Aya. Ibu teh nitipun ka dieu ka murangkali, Ibu nitip murangkali bade sakola di RA. Haroskeun Ibu teh dupi seragamna sabaraha hiji Bu ka kepala sekolah sabaraha we. Ada hiji heug, 2 mangga, 3 kajeun. Ari lebetna jam sabaraha? Jam sabaraha we sok aya. Ari uingna kumaha jam sabaraha? Serah. Rek lebet jam sabaraha heug, rek uing jam sabaraha heug. Aya liburna iraha? Aku maka hayang we cenah. Ari mungkin di akhir tahun lulus mah. Lulus heug teh kitu naon. Ari jumlah guru sabaraha hiji? Teu puguh, amun aya-aya mun eueuh. Kira-kira Ibu janten moal naon? Nah kunaon? Teu puguh, teu jelas. Ari keluarga orang pas jelas. Eta PR teh. Kalau kemudian di sebuah sekolah saja, guru, kepala sekolah, orang tua murid, bahkan muridnya nepikeun punten Pak ka tukang bebersih di sekolah kudu apaleun naon tujuan sekolah ieu teh. Beh babarengan ka mana leumpangna, ka mana lumpatna, ka mana majuna. Di rumah kita sudahkah semuanya terpahamkan dengan tujuan keluarga kita? Bapak geus apaleun, Ibu geus apaleun, murangkali apaleun, minantu apaleun, atawa henteu? Ibu nyanyi ayeuna bade angkat ka pengawasan. Ka dieu ngajakan Bapak, Pak, hayu urang ngaji. Mumpung ngamimitian deui, da geus beres Covid mah. Beres Bu? Beres tuh. Cing tarik atuh. Tah itu toh beres. Disebut beres asa acan, disebut acan asa beres. Bereskeun Bu, beres entong siga nama acan. Diantarkeun ka teh acan, beres insyaallah. Pak, urang ka pangaosan geus beres Covid ayeuna mimitiannya pengajian teh. Ceuk Bapak teh. Moal Bapak geus janji rek musuh. Rek musuh. Da pangajian mah pan kayaknya aya deui sadeka, sadrahmat najib cenah kayaknya aya deui. Bapak mah geus janji jeung babaturan mumpung keur araya rek musuh. Kira-kira Bu, Ibu apa di sisi jalan itu ka dieu kumaha rasana Bu nah teh? Keno mengkel. Nembe ge 2 lengkah 3 lengkah pas saling singan jeung batur nu naik motor mawa jejer di tukangna. Kira-kira Ibu rek komentar naon? Komentar naon Bu? Dasar siga salaki aing paling bisa gitu. Ibu musuh mah daek ngaji. Ibu dosa naon eta jelema ka Ibu dicarekan segala. Pada amok kasalaki jauh dulu nyarekan ka dia. Bapak engke-engke pangaosan di masjid mah ayo urang ngaos.
Cek ibu teh moal Pak ieu sinetron ke kakagona hayang apal si Elsa teh kumaha tungtungna nah ibu teh mujang beunang asik urang mah ngobrol we gitu nambut jadi hayang apa si Elsa kumaha si Andin teh kumaha Aldebaran Mamah Rosa lain apa maca atuh bu gitu mah itu di Johanan tinggal dibaca ge aya atuh kira-kira bapak ka masjid kumaha rasana Pak diajak ngaji kana sinetron genok mengkau kesel sebel kesel galau jangan-jangan penolakan itu terjadi karena tidak jelasnya kemana keluarga kita tujuannya. Kami pada apal, mual bakal gitu kejadiannya. Kealamanku sahabat, ku para sahabat kaya Rasulullah SAW. Ayah sahabat namina Sa'ad bin Khaisamah. Sa'ad bin Khaisamah berarti Sa'ad putrana Khaisamah. Sa'ad bin Khaisamah pemuda. Nalika perang Badar, Rasulullah meningakeun ka Sa'ad bin Khaisamah jatah kuota ngiring perang Badar mung saurang deui. Cek Rasul teh. Sa'ad bin Khaisamah jeung bapana Khaisamah bin Al-Haris paremput Pak. Kira-kira lamun aya perang di Cilampeni sok tua PC teh jatah yang bapak ngan sorangan deui. Bapak umur 65 tahun, murang kali bapak 20 tahun. Kira-kira bapak rek angkat perang atau rek ngajurungkeun budak? Ngajurungkeun budak. Nah, bet ngajurungkeun budak kunaon? Geus kolot bapak mah. Ujang we. Da perang mah kudu jagjag. Daripada ke bapak bisa lompat, juga ujang. Kira-kira lamun eta penawaran dipasikeun ka pamuda. Rek pemuda nu angkatna atau rek ngajulkeun kolot? Bapak we. Ujang mangora kene, panjang kene umur, bapak mah geus teu lilah deui. Lamun diparangkeun maut ya insyaallah Pak syahid, Pak. Juga angkat bapak mah. Tapi tidak seperti itu yang terjadi dengan Sa'ad bin Khaisamah dan Khaisamah bin Al-Haris. Parebut, Pak. Cek bapana entong jangan bapak heula. Surga ieu mah. Cek budakna kumaha henteu Pak. Ujang heula surga ieu mah. Nepikeun ka budak jeung bapak parebut urusan di surga. Nah, parebut kunaon? Sebab keluarga mereka sudah memplot, geus ngabahas, geus merumuskan, menimbang, mengingat dan memutuskan bahwa keluarganya itu keluarga surgawi. Apapun yang dikerjakan targetnya ngan hiji kedah nepi ka surga. Akhirnya pas aya peluang gitu pabalap-balap paheula-heula. Karaosan sajauhnya jeung urang. Urang mah teu bodah perang. Jadi imam wae pas suruh-suruh. Mangga. Itu kan enggak aya pada bahasa imam jongklopan. Jongklokeun imam teh. Nya, jadi imam wae urang mah mau ngelu perang. Mun abdi infak mangga we, misalnya seula abdi kitu pangker. Tapi tidak begitu yang terjadi dengan Sa'ad dan Khaisamah. Pabalap-balap dan akhirnya diputuskan yang ikut perang Badar Sa'ad bin Khaisamah. Sa'ad bin Khaisamah mendapatkan syahid pada perang Badar. Bapakna, galau bapakna teh. Aduh, si Ujang geus ngeulaan bapak ka surga. Akhirnya semangat pada saat perang Uhud. Rasul nyebutkan video Rasul, anak saya sudah terlebih dahulu syahid. Tujuan kami berkeluarga surga. Saya ingin menyusul anak saya. Akhirnya Khaisamah bin Al-Haris ngiring perang dina perang Uhud syahid. Dua nana sasarangan di dunia tamat tegikeun ka sawarga. Ibu-ibu hoyong siga kitu. Hamni halempun. Itu hoyongnya asli atau kudu kumaha caranya. Dan apa yang kemudian dilakukan Rasulullah ketika ningali incuna Hasan nyana korma di jalan.
Langsung Pak Rasul, kih keluarkan. Temenan cek Rasul. Para sahabat meninggal heran, Rasul kunaon da budak ieu keun bayar tuh. Bagi hak hormat, kata Rasulullah tidak. Saya khawatir kalau kemudian kurma ini kurma zakat karena haram bagi ahlul bait, keluarga kami mengkonsumsi harta zakat. Temenan, saya khawatir kalau kurma ini kurma zakat. Kira-kira Bu, mungkin tuh kurma ieu lain kurma zakat? Mungkin. Tapi Rasulullah hariwang. Kira-kira apa? Bu, mun incu bapak, incu ibu, nyarios ka ibu. Eyang, aki tadi abi di sekolah agama menak 5.000. Ku abdi dibelikan seblak ningeuna. Kira-kira bapak salaku akina, ibu salaku ninina rek menjawab naon? Rezeki anak soleh. Lain hariwang, orang mati mana duit saha eta teh. Jo langsung we rezeki anak soleh keun bae ke digentian mun nanyakeun mah. Lain ke digentian ieu statusna halal henteu. Kata Rasulullah, aku khawatir kalau kemudian cucuku ini mengkonsumsi harta zakat karena haram bagi kami. Tujuan keluarga kami jelas, kata Rasulullah, hayang nepi ka surga. Alim sorangan hayang ngabri. Al-Quran meninggalkan walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatuhum wa ma alatnahum min amali min syai' kullu imri'in bima kasaba rahim. Lamun aya kulawarga tos pada mafhum pada apa diputuskeun tujuanna ka mana ngabrina lain ayeuna wungkul di alam dunia tapi tamat nepikeun ka alam akhirat. Mau Pak? Mau bungkus? Bungkus naon? Jangan pernah menyepelekan sesuatu yang terjadi pada saat masa kecil. Rasulullah hariwangan pisan, entong cek Rasul teh kaluarkeun jak teu meunang. Di urang pan boga rezeki anak soleh. Keun bae. Kemun manggih deui bagi 2 jeung ini. Ibu-ibu, bapak-bapak, tong kaget upami aya sepuh ayeuna dina hiji kondisi, dina hiji keayaan. Biasa aja ternyata kebiasaan teh dikawit alitna keneh geus bidang. Ibu pamimunan kali 5 tahun kira-kira seberapa kilo awakna Bu? Seberapa kilo? Seberapa? 12, 15, imah Bu 20 kilo. Buleun tong lo ngasih kuring budak ieu jo kasih kuring. Sok sensitif sausan. Budak 5 tahun 20 kilo, kulitna bodas istri Bu. Rambutna hideung, panonna cureuleuk, bulu panonna centik, irungna mancung, kulitna bodas, pipina cabi. Kira-kira kabayang ku ibu kumaha geulisna? Geulis. Rambutna gomplok, cek ibu boga incu, boga budak geulis siga kieu. Dianggean ku ibu teh. Acuk tank top. Ini tank top Pak? Oh, langsung Bapak. Apal tank top. Kau sang-sang nyangsang ini. Anget tank top, lancingan pondok sapaha, sepatu bot sabitis, rambut dikuncir 2, 5 tahun 20 kilo, rambut hideung, soca cureuleuk, bulu panon centik, irung mancung, kulit bodas, kumaha Bu katingalina? Gaget yang gagal kipiris ka papau gitu. Kan kita cek ibu teh. Eta murang kali 5 tahun urang tambihan ku angka 55. Bisa baraha? 5 tambah 55 60 tahun dikuncir 2 anggot tank top lancingan pondok sepatu bot lucu Bapak upami aya ibu-ibu 60 tahun anu kitu lempang di ditu ka dieu rek dikumahakeun ku Bapak kumaha Pak si Bapak meninggal di seblok ada yang budak mun tadi lucu-lucu ku naon Bapak Ibu entong lompat biasa janten mun ibu ningali ayeuna kolot siga kitu geus dibiasakeun ti leutikna keneh cek Rasulullah kih kaluarga teu meunang cek Rasulullah teh cek para sahabat keun bae atuh da budak mah
can apaleun, can ngartieun, can nyahoun. Kata Rasulullah tidak. Keluarga kami jelas kemana arah tujuannya. Bapak Ibu, hoyong siga kieu. Hoyong ikhtiar naon terus ikhtiar ku urang. Krik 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 krik. Termasuk Rasulullah mengingatkan, Pak, saya sebagai seorang suami jelas visi sebagai suami seperti apa. Kudu kumaha jadi lalaki teh di pamimpin rumah tangga kudu kumaha. Sim kuring, Pak, maca ieu hadis pondok. Khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, kata Rasulullah. Saya punya visi yang jelas, punya tujuan yang puguh. Menjadi seorang suami itu menjadi suami yang paling baik untuk keluarganya. Bapak Ibu, hese jadi salaki musiga kieu teh. Apal iman asli hese. Ibu-ibu, Rasulullah gaduh istri sabaraha hiji? Bu. Salapan. Hiji Khadijah, 2 Aisyah, 3 Siti, 4 Siti, 5 Siti saha atuh. Da abong kena orang Arab Siti, ibu malah lain nang Siti di Arab Saudi mah. Cobian dina hadisna an Siti Aisyah atau an Aisyah. Nah, mungkin Siti an sagala atuh. Di antawis istri Rasulullah Pak aya nu wastana Saudah. Anpun tanpa sepuh Saudah. Sudah tua tapi si Rasulullah. Ibu-ibu punten contoh imanya. Ibu teh Yuswa 60 tahun, bapak 63. Terus kapan nikah deui? Sareng istri 20 tahun. Tenang, Pak. Asa teu mungkin cenah pindah tong sok dijulid, Pak. Kan siga urang mun ninggal aki-aki ngareneng jeung nu ngora sok komentarannya. Kudu aing kita awewe nya. Amit aing. Lamun teh kitu, eta aki-aki dari senyum pisan. Lain kadua ngadoakeun ibu teh Gusti cing runtut raut rumah tanggana cing barokah. Da urang malah bating sinetron jadi julid gitu. Ada ikan kelis-kelis cing aki-aki pau gitu. Saudah ibu-ibu, sepuh. Rasul nikah sareng nu anu Aisyah. Kaalaman ku ibu contoh. Ibu 60 tahun, calon 63, calon ibu nikah deui jeung istri 20 tahun, gadis. Kira-kira simkuring masihan pilihan. Kahiji mending ibu papirak jeung bapa. Heula tong wae kacan kakar hiji. Yo langsung we ibu. Tong sok baper buta aja. Kahiji mending papirak jeung bapa atau nu kadua ibu tetap jadi istri bapak tapi masrahkeun jatah ibu jang istri nu anom. Ming nu mana? Asa pilih ya. Para bapak semangat gitu hade pilihane cenah. Asa jadi Arjuna pisan. Kira-kira yang mana, Bu? Papirak jeung bapak atau masrahkeun jatah ibu dipasihkeun ka istri nu anom? Buka hiji we. Bari jeung ngahaleung ibu teh kan. Pulangkan saja aku pada ibuku atau ayahku. Wow. Lagu saya deh, Bu. Nu nyebut Betaria Sonata geus kolot berarti. Da budakna moal apaleun saha Betaria Sonata cenah. Geus kolot berarti nyapaleun. Cek ibu teh, geus ya Pak, beres. Daripada abi nyari hante. Bapak kan jeung orang juga jeung orang kan itu. Papira ke mama cenah, bisa we cenah. Apa yang terjadi dengan Saudah? Kata Saudah, wahai Rasulullah, aku sudah tahu kemana arah tujuan keluarga ini. Rumah ini rumah cahaya. Cahayanya itu tidak hanya terang untukmu sebagai imam, tapi sudah menerangi kami istri-istri. Engkau punya istri yang jauh lebih muda, lebih soleh, lebih cantik, lebih pintar seperti Aisyah. Wahai Rasulullah, izinkan saya tetap menjadi istrimu. Karena saya ingin ketika nanti dibangkitkan di yaumil akhir,
status saya tetap menjadi ummahatul mukminin dan saya ridho menyerahkan malam-malam saya untuk Aisyah. Ibu siap siga sauda? Solehna ibu lain masrahkeunana embung. Da ada embung. Da ibu sok baper wae atuh da. Solehna ieu mah lain bab punten diwayuna. Karena masih banyak peluang-peluang kesukaan yang lainnya. Gitu. Nggak solehna terus siga sauda gitu maksudnya. Kata sauda, saya ingin tetap menjadi istrimu wahai Rasulullah. Ingin menjadi ummahatul mukminin. Sok sana sungi abdi pasakan Aisyah abdi ridho. Kata Aisyah, tidak ada sosok perempuan yang jadi teladan saya. Bukan karena dia menyerahkan malamnya untuk saya, tapi karena kesolehannya yang luar biasa. Ibu-ibu, nah iya istri betuankeun siga kitu. Karena dia menemukan tujuan yang jelas dari suaminya. Pak, ada tujuan Bapak, jantan imam tos puguh kamu ibu. Bapak nu ditanyana juga ibu acan aja. Dari si ibu nya sok ngiluan wae. Bapak Ibu, simkuring nikah tahun 2004. Nembe ngadamel tujuan berkeluarga 2018 akhir. Berarti tos kirang langkung 14 tahun langkung simkuring nikah nembe nangtoskeun rekamana tujuan keluarga simkuring. Diobrolkeun jeung pun bojo, dibadamekeun jeung pun anak, ditempel di rompok, ini tujuan rumah tangga kita. Nembe tahun 2018 kan Bapak tak mikir si Ustadz wae 2018 simkuring di rompok Bu ada tujuan berkeluarga bahagia sekeluarga berkumpul sesurga. Apapun yang terjadi harus mengantarkan diri keluarga siapapun yang hadir di rumah ini bahagia. Enjing-enjing nuang sangu koneng bahagia. Siang ngaliwet bahagia. Wengi iga bakar bahagia. Ibu ya bahagia. Enjing-enjingna lontong sayur bahagia. Siangna lotek bahagia. Wengina nuang stik bahagia. Enjingna duit teu boga bahagia. Budak gering bahagia. Cai saat bahagia. Nya gitu kudu kitu. Karena tujuannya kadinya. Manya hidup dari ngeunah wae. Rek menang kalimatan wae. Kira-kira bagaimana caranya ketika saya dan keluarga mendapatkan masalah harus mengantarkan saya bahagia juga. Simkuring Bu, upami teu damang bahagia. Nah bahagia kunaon sabab pun bojo ngusapan. Pun bojo ngahuapan. Laras teu Pak. Bapak dihuapan keur sehat keur teu damang. Keur teu damang. Eta ibu maksa Pak. Atuh Pak. Hoyongna bapak tuh sayur. Bubur, jus, hoyong teh Pak, cucu, pantek apa bona tuh cucu, hoyong cucu naon, aduh, enjing bapak, cucu naon, cucu mama, masya Allah. Bapak kurang nyusu ya. Hoyong susu naon? Susu kaleng. Alih susu tepung, alih susu kaleng. Bapak juga kemudian susu kaleng. Di pasien susu dihuapan. 2 dinten tidinya Bapak damang. Kira-kira dihuapan di mana? Cek Bapak teh, mah cucu nyon sorangan. Ari kamari geus cager ayeuna mah. Jadi sakitnya pun juga harus mengantarkan bahagia. Ibu di bumi Pak Balatak bahagia teu? Kudu bahagia. Beres? Bahagia Pak Balatak?
bahagia. Nah bahagia kunaon Mbak? Berarti mun bumi pabalatak budak sarehat. Da mun gering mah ibu-ibu di Pengkar nu kaseratan kepala poe. Bahagia? Bahagia kunaon? Di mana sekarang Bu, sebab bahagia itu kita yang buat. Pikiran kita yang mengantarkannya. Bahagia kumaha pikiran orang, bahagia kumaha hati orang. Sok kira ibu-ibu di Pengkar, muka poyanan, muka panasan, peremai sok. Saya ada pari beunah mah terus ya. Gituan tadi kayak ibu kieu anak. Rasakan kenikmatan matahari Gusti. Nikmat kieu. Bekelila kieu. Tenan naon kanikmatan. Da mungkin upaya mah datang kapoyanan, Pengkar kapoyanan. Jadi kira-kira bahagia kapoyanan? Tuh bahagia. Nu kapoyanan bahagia tuh. Bahagia. Kalau kemudian tujuannya sudah jelas kemana, beres. Rasulullah menyebutkan khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli, karena saya jujur mengakui saya laki-laki yang jauh lebih sayang, lebih perhatian pada istri orang lain daripada istri sendiri. Kami simkuring menyebutkan kita ibu dewas teh. Nah aku naon? Cok ibu teh ustad wae nya ka pamajikan batur, salaki abdi lain ustad mubuki beneran. Bapaknya ka istri bapak atau ka istri batur? Cung, nu nyaah ka istri nyalira. Apa? Cung. Ngacung heula. Sim kuring apa layeuna? Anu ngacung di dia aya istrina. Samun balik teh, naon teh ngacung segala dari. Naon maksudna? Teu ngacung segala. Berarti anu ngacung di dia aya istrina. Teu ngacung eueuh. Da mun aya mah ngilu ngacung. Apa di mana? Tadi bet ngaliat segala rupa. Tinggal kasih ibu ngolong teh ka dieu. Sim kuring pangarumaoskeun leuwih nyaah ka pamajikan batur. Dicarekan pun bojo sim kuring. Aya pun bojo di dieu. Nyarekan ka sim kuring. Hiji waktos mah aya ibu-ibu nelfon ka sim kuring, ditinggal fotona, da katinggal namanya mun nelfon teh. Katinggal fotona geulis. Angkat telepon teh. Curhat, Ustaz, punten ngawagel. Abdi bade aya dugikeunna teh curhat mangga Ibu. Ai sim kuring Bu sok biasa lamun ditelepon sok bajing pepetah gitu awak teh. Da refleks atuh Bu. Sok ka ibu telepon. Dupi Masjid Al Idhar teh paling manan MTS Katapang. Lurus tangke belok kiri aya yang mana terus hadieu mengkon. Kira-kira nu ditelepon apaleun digituan. Henteu apana. Sim kuring Pak ditelepon ke ibu-ibu eta. Sim kuring seuri apaleun teh itu. Apa sih seuri we? Mohon. Geus panas Pak. 3-4 jam geus cangeng. Akhirna geus beres. Simpen telepon teh. Geus penting pun bojo mah abah rek bobo tunduk. Sim kuring ngangkara pun bojo gigireun ngiring pun. Kakak kerek kreup pun bojo nyarios bah ceuk pun bojo nya ari ka pamajikan batur ari ka pamajikan sorangan dekung silila Bapak cung masih kasih sim kuring sim kuring ngarumaoskeun Bapak Ibu ieu hadis teh pondok saeutik tapi makna jero luar biasa. Kalau kita mau jujur ternyata perhatian kita lebih pada orang lain daripada kepada diri sendiri. Makanya tidak heran kalau kemudian banyak masalah muncul di kemudian hari. Terus Pak gitu. Terus Bapak pada kauleman cek ibu teh, Pak, Mama rek make slot nu ieu. Geus lila teu dipake. Cek Bapak entong. Jangkung bisa labu. Atau bahkan bae da jam-jam mama anak hayang nyobaan beungkeun ka undangan di baka gedung lian teh. Mama we atuh. Angkat ka uleman. Keur di pelaminan ibu teh jalikeun. Labu kira-kira Bapak rek kumaha ka ibu? Kumaha, Bu?
Nyarekan. Kumaha nyarekan anak? Hah? Itu dulu. Luar biasa. Jadi kan kayak tambah apa? Nyarekan kasih ibu, tapi kita tinggalin nyarekan anak. Baik yang dicekal lengan. Dicilit tuh, ibu ngalaman. Dicekal lengan ibu, bapak teh nyarita, bapak teh kecalangap. Cek aing oge. Cangkat siang raku. Ada orang, Allah teh. Nepikeun katingali wawas. Cek aing bejan cangkat-cangkat. Karena geus ada orang ini. Kira di bejaan pernikahan kata dipakai. Kecalangap. Cenggat tuh ibu teh teu kungsi lila, bapak ibu turun tina pelaminan teh tangga di tukangan bapak aya gadis labu di rawung mah. Jadi bapak lunya ka saha? Ari ibu henteu kitu. Sarua we. Sok, ibu gaduh murang kali 6 tahun. Balad ibu ge sami, gaduh murang kali 6 tahun namu ka bumi ibu. Muter demi ibu teh among lompatan mebeskeun gelas dicarekan mah kumaha kemalan ibu wios da murang kali ibu rencana ibu jeung murang kalina budak ibu balik ka bumi muter sarua mebeskeun gelas carekan mah jadi bulunya ka saha tibatan ka budak sarang bapak ibu. Kalau kemudian seorang suami sudah jelas kemana tujuan berkeluarganya, mulai masalah. Karena ketidakjelasan itulah kemudian nanti akan muncul banyak masalah. Ponok hadisnya, kata Rasulullah, rumah tangga yang hebat ketika seorang suami punya tujuan yang jelas, menjadi istri terbaik, jadi suami terbaik untuk keluarganya, menjadi imam terhebat bagi anak-anaknya. Lamun tos gitu Pak, beres, jelas kemana tujuannya, jelas kemana lompat. Dan siap-siap bapak akan jadi sultan buat ibu. Ibu akan jadi istri sultan bagi bapak. Kalau kemudian bapak jelas tujuan, wengi-wengi bapak bade kulem, ibu sok nawisan ka bapak? Nawisan naon? Pak, bade bogoh barek sari oge. Pak, ada yang bisa dibantu malam hari ini? Katingali tarana teh. Cek mama teh, aya mah pencetan. Itu pencetan. Beres mah tos cekap. Ibu kan bakal nanya deui, ada yang lain yang mesti dibantu. Pangagarwankeun ka ketombe canek ramas. Jam 10 penting. Beres di garwan, beres mah, geus teu atuh lain mah. Nanya deui ibu teh, ada yang lain yang mesti dibantu. Pangmarkan ngeceuli. 3 pekerjaan selesai ibu lakukan di malam hari itu. Siap-siap bu, enjing-enjingna bapak bakal mah jang balanja 2 juta. Ini betul percaya wae ka bapak. Kalau ibu memperlakukan bapak seperti sultan, maka bapak akan memperlakukan ibu sebagai istri. Siap-siap, dah gitu rumah tangga. Kalau kemudian jelas tujuannya, ya mah, pencetan, ranggel, ya. Terus goler bapak teh, tuh itu, misalkan mau ngorek mah, itu tuh pangagarokan geus atuh, sok mana? Apa tuh cengkat kunaon, kusuku mama bisa. Manfaatkan orang begun ngagaran itu salaki hebat luar biasa. Ana khairukum li ahli, kata Rasulullah, aku pemimpin yang baik untuk keluarga. Adakah tujuan yang lain dalam Al-Quran? Ada. Allah meninggalkan wabtagi fi ma atakallahu darul akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya. Lamun tos jelas tujuanana bakal beres hirupna Pak. Naon tujuanna bakal beres teh? Bapak Ibu tadi di bumi ka dieu. Naon tujuanana? Ngaos, nepi teh ka dieu. Nepi di jalan ngajakan hayu urang nguseup, bapak nguseup teh ka dieu. Nah, habet kau nguseup.
Kalau kemudian jelas tujuannya bakal nepi mau arek ngaji adik. Ketika jelas tujuannya, apapun kendala yang muncul, masalah yang terjadi, pasti dia akan survive, pasti dia akan sanggup menghadapinya. Tujuan yang ketiga lo gambarkan, wabtaghi fima atakallahu darul akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya. Lamun tujuan rumah tangga sepuku targetna akhirat, dunia teu poho beres. Tapi lamun sabalikna nu diudagna dunia akhirat nu tong poho, siap-siap mau beres. Kenyataan di kita justru gitu. Targetna dunia akhirat mantong poho. Padahal dina Al-Qur'an jelas peangan akhirat tong poho dunia. Sok Bu, ucapkeun ku ibu, peangan akhirat tong poho dunia. Pak, dunia tong poho dunia, akhirat peangan. Bu, akhirat dunia tong poho, akhirat tayangan. Oh, konsentrasi ibu. Diurang dibalik kenyataan nu di teanganana dunia, akhirat mah entong poho. Bapak Ibu ngalepaskeun murang kali sakola di luar Jawa, damo di luar Jawa, kira-kira nasihat naon nu ku Bapak Ibu dipasing ka murang kali. Jawaban gitu. Kade tong poho salat ari salat bab akhirat bab dunia. Akhirat ari akhirat tong poho atau teangan. Teangan karena kalimat tong poho salat. Murang kali ibu kuliah di Yogyakarta. Jam 7 enyi ibu nelfon teh diangkat wae ke murang kali teh. 5 menit kemudian diangkat. Ibu naroskeun, ka mana? Ditelepon tadi diangkat-angkat. Cek budak ibu teh nembe beres salat subuh. Jam 7. Dicarkan mon? Acarkan ku naon? Ari ba aya jam 7 salat subuhna nya mah da kaburang. Teu meunang kitu atuh kudu tepat waktu salat subuh mah. Cek budak, apanan cek mamah nu penting tong poho salat. Tong poho salat. Aya teu para sepuh nu ngalepaskeun murang kalina, jang ujang rek kuliah di Jogja. Teangan masjid, teangan jalma-jalma anu saleh, teangan lingkungan anu bageut, kadenya tong poho diajar nu bener. Dibalik di urang. Sok cing semangat diajarna, cing semangat digawena. Kadenya tong poho salat. Kalimat itu seolah-olah biasa. Tapi jangan salah Bapak Ibu, kalimat itu sebetulnya akan mengantarkan pembiasaan di otak dan kepala kita. Setiap manusia memiliki yang disebut dengan unconscious mind, alam di bawah sadar. Ketika alam bawah sadar itu terus-terusan diulang, maka pada akhirnya akan menjadi pembiasaan. Ibu ngagugahkeun Bapak, unggal subuh ibu teh. Ngagugahkeun Bapak tapi dengan kalimat yang sama. Anger hese udang subuh teh. Unggal subuh gitu. Dan ibu-ibu emut, seseorang itu ketika ingin dihipnoterapi, ingin dipengaruhi, kondisi yang paling menyerap adalah pada saat tidur. Sebab otak kita dalam kondisi yang tenang, teta. Namina teh saur ahli neurologi juga gitu. Ibu unggal subuh ke Bapak, aya ku hese diudangkeun teh, asa ku hese diudangkeun teh. Bapak langsung asa ku hese, diudang asa ku hese. Unggal dinten digitukeun ku ibu, hese. Murang kali ibu unggal setengah genep, anteng ulin, anteng main game, anteng ngelajar TV, dititah ka masjid hese. Ku ibu diulang-ulang kalimat itu pada anak kita. Aya ku angger ngarek magrib nih, anteng ulin teh, anteng ngome handphone teh, anteng ngelajar TV teh, ari ka masjid meni hese. Unggal magrib digitukeun, hese ka masjid, anteng TV, hese ka masjid, anteng TV. Pas Agus kaca mandi, aya kulila wae teh, aya kulila, aya kulila, aya kulila. Elaras Bu. Karena kata-kata itu akan tersimpan hebat di otak kita, di kepala kita. Sok ibu-ibu kapungkur, emut cepuk urang. Bapak, nyaurang-urang kalian aku mah, cara nyaurang-urang kalian. Hidung, gitu. Kumaha? Kaset. Kurunyung teh hidup, nuki kaset. Tapi akan tersimpan di bawah otak bawah sadarnya. Saya kaset, saya soleh, saya pintar, saya bagus.
Mawi bapak wih ti dia sauran ibu teh dear my lovely. Si ibu teh artinya selamat pagi. Selamat pagi, sok kira mama kabang ayah kekeset tulisanna welcome artinya kekeset kedah jelas kamana tujuannya. Terakhir Pak, tujuan digambarkan ke Al-Quran dan kemudian diabadikan oleh para nabi menjadi doa. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Simkuning yakin doa itu khatam. Bahkan kemudian sering kita baca, betul? Ngan patah rosanana, sudahkah kita memaknai dengan baik doa ini? Sebab para nabi menjadikan doa ini bukan sekedar doa saja, tapi tujuan berkeluarga. Bagaimana caranya agar kemudian keluarga kita menjadi qurrata a'yun, penenteram jiwa, regreg lamun pendape, regreg lamun ningali reus Pak, lamun melong teh. Tas gitu. Bapak ninggal ibu bahagia. Ibu ninggal bapak semangat. Pak Rasulullah SAW ketika beliau mendapatkan wahyu yang pertama uih ka bumina ninggal Siti Khadijah, kata Rasulullah, ketika saya khawatir, ketika saya gelisah, ketika saya merasa tidak nyaman, punya masalah, saya pulang ke rumah melihat wajah Siti Aisyah, setengah dari permasalahan saya langsung hilang. Ngobrol dengan Aisyah, selesai masalah saya. Bapak di Padamelan seueur masalah. Uwi kabumi ninggal ibu ngirangan masalah. Hah? Nambahan Pak? Nah, buat tambahan. Baik nambahan kumaha cenah di Padamelan geus masalah, di pabrik geus riuh, di pasar geus loba karudet. Balik ka imah ramujud. Apa ramujud teh, Pak? Oh, pagujud. Naon pagujud teh? Pakai baju terparakas gitu, pakai daster, timpel kayak mulai. Atuh Bu, ibu teh harus menjadi sosok yang menjadi penentram buat bapak qurrata a'yun. Dan karena rata-rata para ibu pamidangdos lain yang bapaknya banyak. Mulai kaundangan, adik kaundangan yang saha? Yang saha Pak? Yang batut. Ibu-ibu siap gendang dos anu pangsa yang bapak. Oke wengi sebagai kulem di gamis kerudung tidak bobo irin bapak. Bapak rumas? Ma, reka mana? I do anything for you. Tapi tegieu mah carana nyarek saya pakai gamis segala rupa. Salariun, bibir beureum luar biasa. Pan kudu geulis. Oh, kade, ibu hayang geulis di hadapan bapak keur beuntak. Bukan keur beureum. Tante kasawang atuh, Pak, ibu di lipstick coba yang beureum euy luar biasa. Dan ternyata Pak ayeuna aya Pak lipstick anu tahanan 24 jam. Telengit-lengit hebat tuh Pak. Hebat. Pun mojen tawisan bade moal. Kunaon nu ieu wis cukup. Dahar bala-bala nempel kana bala-bala. Telewakeun deui. Dahar cireng kana cireng nempel telewakeun deui. Beres. Kabayang Pak lamun 24 jam nempel. Ibu bobo, bibir beureum keneh, kalangan. Salah dieun lagi. Qurrata a'yun itu mengantarkan siapapun di rumah kita penentram untuk yang lainnya. Sahabat Ustaz Omar Mita, beliau menjelaskan qurrah itu seperti seekor unta. Unta apa? Sesosok. Seekor binatang yang gagah, yang jagoan luar biasa. Sok sanes aya badai, padang pasir, leumpang we unta. Pedah kunaon jagoanana? Tesian ku badai pasir gitu? Tidak. Karena unta itu di matanya ada bulu mata yang menutupi kelopak matanya.
Jadi terlindungi dari badai. Simkuring yakin mau ibu-ibu dipengkar pakai bulu panol kalau aman. Cetar membahas nol ini kan kalau unta itu sehingga gitu. Kepercayaan angket teliti ke Bapak Ibu. Betulkah unta kemudian punya bulu mata yang menutupi kelopak matanya dan dia akan menutupi pasir masuk ke kelopak matanya? Saudara besar minta keluarga yang qurrata a'yun itu apapun yang terjadi harus menenteramkan jiwa raganya. Kalau kemudian keluarga sudah fokus dengan tujuan yang ini, apapun yang terjadi akan bahagia. Jelas kamana tujuanana. Ngaleut cai wae Pak, bodas bisa bahagia. Bisa jadi qurrata a'yun. Nah, karena jelas tujuannya, hidup saya, keluarga saya, aktivitas saya mengantarkan diri saya bahagia, penenteran jiwa. Ningali cai, ya Allah, terima kasih. Ada air putih yang akan membasahi tenggorokan saya. Nuhun Gusti, cai herang wae dinikmati. Bapak ningali ibu geus kolot, ya Allah, ya Rabbi, hatur nuhun Gusti, pun mojo geus kolot. Nah, Bapak. Ada si bapak yang ada di ngora gitu. Nuhun Gusti pun mojo geus kolot, berarti abdi lebih kolot. Kalau sama-sama tua, apa yang harus saya persiapkan untuk kehidupan kelak di alam akhirat? Kan bahagia ningali kolot manawai oge. Ieu mah ningali istri geus kolot. Awalnya pisan ningali lagi istri. Keuleuh. Baheula mah nu kalimun tang tipu. Ayeuna mah pipina Gusti. Batur mah pipi nate glowing, imah glowing. Namun kita Pak tidak jadi qurrata a'yun. Para bapak negara murang kali alit kene. Justru 8 sasi 1 tahun kira-kira uwiti pada melan bapak capek ninggal murang kali nuju bobo seep teu capena. Seep eta qurrata a'yun. Bapak tos uwiti pada melan saminggu lamina uwi kacelan pening. Uwi ka katapang. Pas uwi ka bumi murang kali nu 1 tahun keur bobo. Tibra calangap cek papat lu Gusti leungit kacape salila sanu di gawe teh ningali budak tah eta qurrata a'yun. Gigireunana aya indung budak eta care calana. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Qurrata a'yun gitu insyaallah Pak, qurrata a'yun. Maka bagaimana caranya? Kuatkan siapa kita, siapa keluarga kita, saha ari bapak teh kumaha karakterna, istri bapak kumaha karakterna, kedah pada apa? Lamun teu apal, beda tujuanana. Bapak resep ngangge acup polos, ibu resep ngangge acup corak. Cek ibu teh Pak, pokokna mah lebaran sarimit jeung mama. Entong atuh mah teu beuki bapak. Wayahna Pak. Demi keutuhan keluarga. Pancek ustad ge kita puguh tujuan berkeluarga kaman. Bapak, tah disiapkeun kemana lomari. Pake jang lebaran ayeuna. Heulah. Kumaha heula. Kapaksa. Pas isuk-isuk lebaran di muka lomari. Mah, nu ieu? Nya nu eta pake ku bapak. Batik parantos, Pak. Garis-garis parantos. Kotak parantos. Noni tah polkadot ayeuna mah. Pan acan Pak. Ya bawa polkadot, ya bawa warna pink. Bapak daek makena. Cek bapak daripada kudu kalapa makin kitu mending make jas hujan. Taroskeun heula bapak kumaha karakterna, ibu kumaha karakterna, ben puguh ka mana tujuanana. Lamun teu puguh, lamun teu jelas, lamun teu apal kumaha karakterna, bakari. Maka yang paling pertama variabel individual kita di cross check heula saha bapak, angka kebiasaan bapak. Kalebet variabel sosial, latar belakang keluarga ibu di mana, bapak di mana, orang Padang, orang Sunda, biasa ngajodoh? Biasa, nggak kada apal, kumaha sosialna, bagaimana karakternya. Orang Padang muntuang resep, lada orang Sunda muntuang resep.
Ibu orang mana? Amis orang Sunda mah. Tah kira-kira kumaha carana? Jangan hijikeun anak. So. Gampang. Nyieun sayur kacang beureum di luhurna aya cengek uruntulan pan nyambung. Amisna jang bapak aya, ladana jang ibu aya. Kalau kemudian sudah paham satu dengan yang lain bakal beres. Termasuk bapak atau ibu yang nanti yang akan punya menantu, kenapa apa? Kumaha karakter di minantu. Karena tidak sedikit para bapak, para ibu, para mertua yang sakit itu bukan karena makanan, tapi kukalakukan minantu. Engap, nyeri tuur, riut, nyeri cangkring, leberan kudahareun, ningali minantu. Kan tidak jelas tujuannya, beda tujuan jeung mitohana. Mitohana kakaler minantu akidul ari mitoha teh atuh rek nyarekan inget ka budak tercarekan kumaha akhirna diteundeun dina hate nyelek kana angeun asam lambung naik eungap amah kunaon abis angin nya padahal peminantuna Pak simpiring bae temas ke bapak paling bapak gedeng berangkat pamanggil kabogohna geulis gelis, mancrit, mancung, segala perma sempurna ngan teu ditium rambutna beureum nganggo acuk ngetat lancingan leo kan di papantas ibu make leci selop jangkung kira-kira apa murang kali bapak wantuneun moal nyandak eta calon minantuna minta minantu bapak kabogona ka bumi bapak nah moal datang Pak, budak bapak teh ka bumi. Pak, nepangkeun. Ieu kabogoh abdi. Abdi hayang nikah jeung ieu. Ceuk budak bapak nu lalaki eta bapak langsung. Maneh naon sih? Teu balik manu kieu ka dieu teu pantes jang maneh manu kieu jang bapak nu kieu. Keo cenah aya teh moal ka dieu. Mungkin gitu Pak? Mungkin. Lamun sapisi jeung calon mitohana jang bapak nu kieu. Yang mana? Ibu kudu menang kali bujang kabogona hafal Quran 30 juz. Kira-kira wantuneun moal nyanak ka ibu? Nah. Sok jawab Pak, tong jawab. Dicana ka ibu mah nepangkeun ieu teh aah yang kajeng ahwat andi. Hafal Quran 30 juz mah insyaallah. Entong kieu atuh. Batur TikTok mama aduh. Kalau kemudian tujuannya berbeda bakal gitu kejadian anak. Ibu mitoha boga minantu mitohana teh beuki masak ibu teh rajin masakna minantu teu bisa masak embung masak beuki ngabeakeun dahareunana kira-kira ngap teu kana awak Bu yen bala-bala ibu teh di dapur tengah imahkeun ibu ke dapur deui. Ya, kamana bala-bala? Seet beteteh. Cibel. Ibu ke dapur, niat narek masak gehu terjadi. Jadi tahu jecek akhirnya. Gak minangku sih gaki orang sekalian bisa. Mah kudu pupu. Tujuanna ka mana? Beh babarengan. Terus Pak? Dari nanti kayak bapak jeung ibu benten punya karakter yang khas masing-masing. Ibu istri bapak menggetah kedah kumah ngahijikeun anak. Saur hasil survei para ibu mah mun kulem resep lamun poin. Bapak resep lamun caang. Cenah kitu. Nah, bapak resep caang kunaon? Sebab prinsip laki-laki apalah artinya punya istri yang cantik kalau kemudian tidak bisa dipandangi wajahnya. Gitu. Mun ibu-ibu, poin ibu-ibu. Karena prinsip ibu-ibu, apalah artinya tampan lamun teu boga duit hareumana. So, cek ibu-ibu mending tampan mending mapan. Oh, tingali peduli banget kaset begitu boga duit poekan we. Saya butuh yang mapan. Bapak Ibu, tujuan berkeluarga itu sebetulnya bukan yang untuk kita, tapi untuk peradaban bangsa dan agama kita. Allah meninggalkan kuntum khaira ummat
ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kita ini umat yang terbaik, umat pilihan. Ta'muruna bil ma'ruf, yang punya tugas penting di alam dunia ini, mengantarkan beragam kebaikan, wa tanhauna 'anil munkar, dan mencegah ragam keburukan. Bagaimana jadinya tugas ini bisa kita lakukan kalau kemudian tujuan berkeluarganya saja belum jelas? Maka mau dibawa kemana keluarga kita? Tentukan pilihan Anda mulai dari sekarang. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.